Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui baraya Kang Has di mana wae ayana. Wilujeng patepung lawung dina channel anu maneuh Kang Has ngamumule basa Sunda. Dina ieu waktos insyaallah Kang Has saja ngadugikeun deui carios fiksi mini basa Sunda. Kalayan judul Ti Hot-Hat Ti Pulang Ti Gerak. Wilujeng ngaraoskeun rung. Yang akan kasepuhan Ti Januari mula geus hudang miang ka pasar laju muka jongko pikeun mapag rezeki ti pangeran. Tara ieu dipake humbandear demi bisa nyumponan bubutuh anak pamajikan. Memeh lohor ge biasa sok laju mulang. Lantaran boga kasablian nyaeta nyayagaan hayam pikeun nedunan pesanan restoran. Alhamdulillah can kungsi kakurangan sokomo napi kamuyang. Bager boga pamajikan teh najan sasatna direremokeun kanu umurna 2 tikeleun saluhureun ti manehna, tapi tara ieu suda kumaula. Atuh kuring ge terarangkogan mu pujuhkeun sakur ka hayangna. Sirikna ngarunceuman teh lain bobohongan, samalah mitoha ge kaembohan. Ngan orok kaya dini hiji waktu mah kolot anu Gusti Hot-Hat nyakolakeun tepi ka jucungna meredih sangkan kuring metakeun ilmu jadi guru. Antukna teu bisa kumaha jongko dijual. Hasilna rek dipake meuli imah nu teu jauh ti sakola. Keun bae da boga tabungan di bank. Sarina jadi panghuri. CF artos teh keun cenah bari tungkul. Basa di bejaan aya imah rek dijual. Gebek. Asa di bentar gelap tengah pereng-erengan. Ngadenge duit anu cek hitungan mah geus meujeuna geuningan teu nyesa. Ret kamitoha nu keur tatanggahan teu milu maeran. Geuning jadi Bandung kota kembang nambah kareus ka Bandung
Cag baraya sakitu anu kapihatur carios piksi mini ti hot-hot dipulang ti gerat. Tina carios nembe tinangtos kauninga nyarioskeun saurang caroge anu gaduh kasab di pasar. Enjing-enjingna siangna ngokolakeun hayam kangge nadunan pesenan ti restoran. Atuh kaetang lumayan kahirupanana ge teu kakirangan. Sangkilang bojona anom keneh. Bari sasatna nikahna ge direremokeun. Geuningan kumaula kalayan sae ka carogena. Atuh si caroge skacida mikanya ahna sakur kahoyongna tangtos ditedunan dipupujuhkeun. Malihan mertuana ge kaembohan. Namun di akhir carios sepuh si caroge eta si tokoh eta merdih sangkan si tokoh metakeun elmuna kumargi kuliah pantes payus bami janten guru di sakola. Atuh sanaos abot kedang ngalih ka pakasaban nya antukna jongkona diical. Untungna anjeunna gaduh tabungan di bank. Aya atanapi cekap kangge ngagaleuh bumi mah. Namun dina pungkasan cariosna si bojona teh nyarioskeun yen artos teh seep. Seep kusaha? Tangtos baraya tiasa nebak saha anu nyeepkeunana. Sakitu baraya Kang Has, mudah-mudahan janten panglilipur kana kalbu sadayana kalayan dipungkas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika punggung ngajadi jajan